Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatah min yaumi hada ila yaumil qiyamah wa ba'da. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha wa anti'ullaha war rasula wa ulil amri minkum wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Shadaqallahul azim wallahu a'lamu bi muradih. Atur nuhun. Kajian sakan tenan. Ni rebus hiji. Sareng digoreng. Wa qala al ulama wa al hukam. Ini mengis kacau ini mimpi guys. Aduh, nanti jadi kepancing ya. Fi kitabihi al musamma bi fatawal azhar fal khulasatu. Annal ihtifala. Bi ayatin munasabatin tayyibatin. La ba'sa bihi madamal ghurdu masyru'an. Wal uslubu fi hududid dini. Wala dhayra fi tasmiyatil ihtifalati bil a'yadi. Fal ibratu bil musammayati la bil asma. Kepayunun jisim kuring kali kehormatan jisim kuring. Kersana sahibul fadilah, sahibul hajan, keluarga besar, miftahul khair, sarang DKM Jami al-Ittihad. Mudah-mudahan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Kapayunun jisim kuring kali kehormatan jisim kuring para alim ulama wal hukama wal ju'ama, para asatid wal asatidah, para kiai, para ajengan, sami-sami rauh hadir, mugia dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tehilap pangersa ketua MUI, oge bapak kepala desa, oge kali sadaya jajaran anak, pangapunten nukasuhun beli teka sebatan asmakna kalayan tengirangan kana kahormatan. Oge tinangtosna pengurus jamiah Nahdlatul Ulama nu aya di lingkungan Kecamatan Sariwangi. Mudah-mudahan sadaya dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah tu nuhun. Oh siap diantos.
nyerebus menjadi rebus heula. Hadirin wal hadirah tehilap para pemuda para pemudi sami-sami rauh hadir oge teu kalangkung panitia penyelenggara ieu acara dikawit ketua panitia sekretaris bendahara seksi logistik seksi dokumentasi plus seksi konsumsi alias hakan nah. Beda atuh dikenal lebokeun sok rada kompak. Mudah-mudahan sadayana dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala amin. Oge teu hilap teknisi sound system hatur nuhun. Sabab hadirna sound system teh teknisi teh mantosan kaajengan meda teh. Mantosan kana acara mah. Mun teu aya kabayang gugurowokanana ti kawit dugi ka akhir. Jantan mudah-mudahan anjeuna oge dipanjangkeun yuswana ku Allah. Amin. Ya tukang sound system mah ahli pangaosan datang pangheulana balik pangpaneurina. Ari urang mah datangna oge beda sareng anjeuna. Mudah-mudahan sona tambih majeng oge tambih-tambih payu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salatullah salam. Salatullah ala yasin sawang sulandi. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah ala yasin kabudak manita ngaji indung nama nonton bapak nanya gitu ngan ukur udur jen salatullah ala toha ala yasin lamun ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek komo bari tibra isi di gemol ku kalong salatullah ala yasin lomba jalma nyeri hati pedah temenang be nu disalahkan pak majar maneh goreng ayah di dia nung itu ayah mutu menang BLT adat-adatan KRT ayah kurang mana pangga nyebut ayah oge di dia sok ayah gitu. Hadirin sadayana sami-sami rawuh hadir mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal syukur alhamdulillah dina waktos ieu urang sadayana tiasa muwajjahah tiasa bertawajuh tiasa bertaujih sareng guru-guru urang sadayana sareng para alim ulama yakin kaberkahan dina waktos ieu lungsur ka urang sadayana margi seueur guru-guru jisim kuring nu hadir dina ieu tempat sugan ngabandungan sing horeng mikirkeun pot ha sugan mikir ngabandungan mudah-mudahan sadayana nu hadir dina ieu tempat kalayan tangtosna kasumpingan ku guru-guru urang ku para alim ulama wal hukama janten kaberkahan kangge mitahul khair amin janten kaberkahan kangge DKM al ittihad amin
jantan keberkahan ke kampung Cibatu, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Satu acana jisim kuring bade nyangem heula pangapunten nu kasuhun bili dina waktos nyangem engke aya cariosan atanapi bahasa jisim kuring nu kasar wios. Wios. Apunten nu kasuhun margi jisim kuring mah sesah upami nyangem bahasa nu halus teh. Lantaran rumasa jisim kuring mah makhluk kasar lain makhluk halus. Janten hapunten pisan anu kasuhun. Mudah-mudahan tengirangan kena kehormatan sadayana. Allahumma salli wa sallim wa bari. Allahumma salli wa sallim wa bari. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sadayana sarang. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, balighul wasilah, ya Rabbi, khusahu bil fadilah, ya Rabbi, salli ala, ya Rabbi, Allahumma salli wa sallim wa barik. Wa ala alihi wa ashabi. Urang sasarengan sareng Kang Heri bil barakah pangjajab ngawitan dina ieu acara ikawit acara intihan oge peringatan hari besar Islam, oge peringatan hari besar nasional. Mudah-mudahan janten kaberkahan kangge sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allah
Zainal Anbiya. Assalamualaikum Afqal Abdiya. Assalamualaikum Asfal Asfiya. Assalamualaikum Azkal Azkiya. Assalamualaikum Min Rabbis Sama. Hadirin sadayana, hormatkan jisim kuring usami samiro hadir, mudah-mudahan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jisim kuring widi tatih biosnya. Syukur alhamdulillah, dina waktu siya urang sadayana tiasa sasarengan kempel.
Aya wartos ieu acara teh tos tilu dinten. Jadi katawis urang dieu mah baleunghar. Amin. Urang dieu mah beunghar. Amin. Lawa kabunga disebut beunghar teh, beunghar teh beungeut hareudeung. Urang dieu mah baleunghar, beunghar hatena. Lahir batin oge beunghar. Amin ya Allah ya Rabbal. Kita tidak bisa memutar mesin waktu kembali kepada masa Rasul. Kita pun tidak bisa memutar mesin waktu kembali kepada masa para sahabat. Kita pun tidak bisa memutar mesin waktu kembali kepada para tabi'in dan selanjutnya. Tetapi hari ini adalah hari kita. Saumpamina urang aina naroskeun atanapi ngabayangkeun kumaha kapungkur para sahabat jeung Rasul atanapi sahabat nalika nuju tolabul ilmi ka Kanjeng Nabi. Atanapi para Kanjeng Nabi atanapi para Rasul nuju waktos dipaparinan ilmu ku para malaikat. Bagaimana sikapnya? Bagaimana kondisinya? Maka ada sebuah jawaban ijtima'una ma'a masyayikhina kajtima'i sahabati ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kumpulna urang jeung nu jadi guru-guru urang jeung kiai-kiai urang eta jadi jawaban sapertos kumpulna para sahabat jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun rek kembali di kabaheula moal bisa diulangi nepikeun ka kiwari oge ngan gampang dibayangkeun, gampang dijabarkeun, mana gampangna ibu angkat ka majelis taklim, ibu angkat ka pangaosan, bapak angkat ka majelis taklim, baik majelis ilmi, majelis dikir, majelis solawat. Ketika seperti itulah para sahabat jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpul. Jadi lamun urang ayeuna kempel dina pangaosan di majelis taklim teu jauh beda seperti sahabat jeung Kanjeng Nabi. Matak urang mah galibna oge kieu. Kulantaran galibna kieu berarti lamun aya pangaosan, aya majelis taklim di pesantren itulah melanjutkan tirkah tarbiyahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdi teh kapaparinan mandat hiji acara imtihan, dua acara Muharram, tilu acara Agustusan. Ima dianggap ngalemur ka urang teh nya. Tilu episode dihijikeun tiasaan nyaan. Jago. Eta tilu panggungan kieu teh guys. Jadi hijikeun bisa. Lihai ka andi aslina oge. Aduh, luar biasa. Mata kangge menyesuaikan urang sadayana dicandak ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampi wahyu ngalangkungan malaikat Jibril di Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami urang bari mengutip kana sejarah sanaos sekilas ku jisim kuring didugikeun dari mulai nol hingga menjelang 40 tahun itu Kanjeng Nabi di Makkatul Mukarromah adem ayem tenang-tenang wae. Hingga Rasul pun melaksanakan berbagai aktivitas dengan santai, dengan rileks, dengan senang. Tetapi ketika mau menjelang 40 tahun, Kanjeng Nabi mulai gelisah. Gelisahnya Kanjeng Nabi karena banyak di antaranya termasuk keluarga Kanjeng Nabi, paman Kanjeng Nabi, sahabat Kanjeng Nabi, teman sebaya Kanjeng Nabi banyak yang menyembah Lata, Manat, Uzza dan Kubal. Mulai Kanjeng Nabi didinya berpikir, mulai Kanjeng Nabi didinya gelisah. Hingga Kanjeng Nabi uzlah angkat ka Guairo, mun ceuk urang mah bersemedi. Angkat ka Guairo bade naon? Anjeuna bade nenangkeun heula manah, bade nyuhungkeun inspirasi ka Allah. Bagaimana cara mengelola Makkatul Mukarromah supados Kanjeng Nabi oge keluargana oge para sahabatna tetap menjaga iman jeung Islamna. Akhirnya Kanjeng Nabi tah calik di Gua Hiro. Ketika di Gua Hiro kila tanggal 16 Ramadan wakila tanggal 17 Ramadan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata anjeuna kasumpingan ku malaikat nunamina malaikat Jibril baru satu-satunya nabi yang dipeluk erat oleh malaikat yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan ku Kanjeng Nabi karaos ditangkepna ku malaikat.
Nalika ditangkap ku malaikat, seraya malaikat Jibril berkata kepada baginda Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, iqra." "Ya Muhammad, iqra." "Ya Muhammad, iqra." Sekalipun Kanjeng Nabi ngawalar teu tiasa, 3 kali diulang-ulang oleh malaikat, akhirnya mau tidak mau atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, Kanjeng Nabi mengikuti apa yang disampaikan oleh malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana." Teraskeun. "Alladzi 'allamal." Kanjeng Nabi ruas, Kanjeng Nabi panik. Mun bahasa dina logatan santri mah, Kanjeng Nabi teh katirisan, tapi tirisna lain tiris ku cuaca siga ayeuna. Tapi ku bakat panik lir ibarat urang lamun kenging kabar anu ngariwaskeun nu matak manikeun, biasana kan urang sok ngadegdeg, sok teu puguh. Kanjeng Nabi eta lompat. Caket ka Siti Khadijah, nangkep dah. Kumaha saur Kanjeng Nabi? "Ya Ummul Mukminin, aa katirisan." Aduh. Bahasa urang Cibatu mah kitu. Disebutna ge "Ya Ummul Mukminin" aya pelajaran ibu bapa sadayana. Kayak kurang dicanak dikupas dina sejarah eta. "Ya Ummul Mukminin, Kanjeng Nabi katirisan, Pak." Saking tirisna Kanjeng Nabi nu akhirna ku Siti Khadijah teh disimbutan. Tah eta teh jadi isyarat aya pelajaran jang urang sadayana, hiji tina Iqra nomor kadua kisah eta. Rengset tidinya Siti Khadijah naros ka Kanjeng Nabi, aya naon pangersa teh? Jadi Kanjeng Nabi dipanggil ku Siti Khadijah teh tara nyebut bapa, tara nyebut ayah, bid'ah eta mah euy. Tapi saking ngahormatna ka Kanjeng Nabi teu wantun tamanggilna. Manggilna naon? "Ya Rasulullah." Tetep saking mulianna, saking isina ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Kanjeng Nabi nyarioskeun bagaimana ketika dipeluk oleh malaikat Jibril lalu disuruh mengatakan "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq" sampai selanjutnya. Eta Kanjeng Nabi naros ka Siti Khadijah. Siti Khadijah ieu teh naon isyaratna? Siti Khadijah teu tiasa ngawaler, melainkan Siti Khadijah menjawab kepada Kanjeng Nabi Muhammad, "Kanjeng Nabi, baginda Rasul, antosan sakedap abdi bade naroskeun heula ka sepupu abdi nunamina Nopal bin Waroko." Saha Nopal bin Waroko? Orang Nasrani, orang Yahudi, sepupuna Siti Khadijah. Nu ditaroskeun teh ka Nopal bin Waroko karena memang Nopal bin Waroko anjeunna ahli memprediksi, memprediksi atau napi membaca tina segala mimpi. Ditaroskeun ka Nopal bin Waroko. Bagaimana walaranti Nopal bin Waroko? Orang Nasrani berkata kepada Siti Khadijah, "Saur Nopal bin Waroko, Khadijah salaki anjeun nu ngaranna Muhammad ciri geus dilantik ku Allah Subhanahu wa taala." Siti Khadijah salaki anjeun ayeuna mah geus jadi utusan Allah Subhanahu wa taala, boga tugas ti Allah, ngan pasti eta salaki anjeun nu ngaranna Muhammad moal cicing lila di Makkah isuk pageto bakal pindah ka Yasrib nu ngananina Madinah. Eta diprediksi ku Nopal bin Waroko, tos katebak, Pak. Tos katebak ku Nopal bin Waroko. Singkat cerita, didugikeunlah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres cerita didinya, mulai Kanjeng Nabi berdakwah. Ketika Kanjeng Nabi berdakwah, Abu Jahal kapanasan. Naon panas Abu Jahal? Sabab pasukan Abu Jahal sudah banyak yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon pangna Kanjeng Nabi seueur pengikutna? Karena disampaikan ku Kanjeng Nabi, hiji ilmiah, 2 logis. Kaharti berdasarkan kaelmuan, lain wungkul kaharti ku atak, ku otak, ku akal. Akhirna seueur bupa nu mengikuti kana ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal mengutus hiji utusan nunamina Walid. Seorang Walid itu adalah ahli diplomasi. Walid teh jago ngalobina. Eta Walid disuruh ku Abu Jahal, "Walid, anjeun ku urang diutus, wayana anjeun kudu manggihan ka nu ngaranna Muhammad, bejakeun ka Muhammad ulah dakwah, lamun hayang jadi raja mah ku urang rek dibere kerajaan. Mun anjeun hayang pangkat, ku urang rek dibere pangkat. Mun anjeun hayang jabatan, ku urang rek dibere jabatan." Tapi ternyata ketika Walid melakukan diplomasi dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa jawaban Kanjeng Nabi? "Moal. Abi da geus ditugaskeun pikeun nyampekeun agama.
Abu Jahal kecewa, bebeja ke Abu Lahab. Abu Lahab tambah panik ketika Abu Lahab ngancam ka Kanjeng Nabi, siapa yang terdepan melawannya? Yaitu Hamzah. Padahal Hamzah teh can asup Islam. Cek Hamzah Muhammad anjeun alok kuring, tapi anjeun ayeuna geus dipoyok, geus dihina ku ngaranna Abu Lahab. Sanajan urang beda kayakinan jeung anjeun, detik ayeuna urang asup Islam mengikuti kana ajaran anjeun, maka lamun aya nu ngancam ka anjeun, urang nu pangharepna. Ari Hamzah teh ibu bapak sadayana pun cek urang mah jeger. Sementara jegerna geus beunang ku Kanjeng Nabi. Atuh soakeun tah Abu Lahab teh. Beuki panik. Tapi singkat cerita, ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW berdakwah di Makkah, bukan karena Kanjeng Nabi takut, tapi Kanjeng Nabi diperintah untuk berangkat ke Yasrib. Ari Yasrib teh eje hartosna teh kota yang tidak beradab. Yasrib itu tidak beradab, tidak adil. Maka namana oge Yasrib. Di Yasrib teh Bani Aos, Bani Hojroj gawena teh pasea. Lamun pasea geus pasti aya nu maot, mun ceuk urang mah geng motor meureun. Geng motor ngaranna teh Bani Aos jeung Bani Hojroj. Pasea we. Kanjeng Nabi sumping ka mana? Ka Yasrib. Begitu sumping ka Yasrib, apa yang pertama dilakukan oleh Kanjeng Nabi? Apakah Kanjeng Nabi membangun infrastruktur? Tapi pertama yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam kitab Ad-Difa' anil Watan halaman 5, di sana diceritakan awwalu khotwatin amalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Madinatil Munawwarati al-ittifaqiyatu bainal muhajirina wal ansor wal yahudi wan nasor. Yung Kanjeng Nabi sumping ka Yasrib, anjeunna teu ngayakeun naon-naon, pendekatan dengan berbagai komunitas. Maka langkah yang pertama dilakukan oleh Kanjeng Nabi ketika hijrah ke Yasrib, kota yang tidak beradab, adalah persatuan dan kesatuan. Matak ayawi dina Pancasila. Tah eta Pancasila teh meunang mengutip dina Sohifatul Madinah, meunang mengutip dina Piagam Madinah. Matak lamun ngoblokeun Pancasila mah geus togut, lain togut, otak sia nu togut mah. Da aya persatuan dan kesatuan, buktina ketika Kanjeng Nabi berangkat ka mana? Ka Yasrib. Al-ittifaqiyah bainal muhajirina wal ansor. Kunaon Kanjeng Nabi di Yasrib ngabanguna membuat kesepakatanana namina Piagam Madinah, teu Piagam Islamiyah. Sabab di Madinah Yahudi aya, Nasrani aya, Majusi aya, kumpul sadayana aya di dinya, kumaha supaya ngahiji ulah nepikeun ka jadi papaseaan. Berhasillah Kanjeng Nabi. Maka ada 47 pasal di dalam Piagam Madinah, di dalam Sohifatul Madinah. Pelajaran tina sakitu akhirnya urang dikaitkeun kana intihan. Aing nyeureun euy. Intihan Muharraman hijrah hiji deui. Ah, Agustusan. Alah, hiting sabaraha jam ngadia. Hiji Iqra berarti ayat tugas kangge urang sadayana. Naon tugasna? Tugas urang teh milarian ilmu, wajib maca. Rek bisa maca kumaha lamun teu aya nu ngawu? Nu ngawurukna, leres kitu. Nu dibaca teh naon? Ilmu nu matak ngenalkeun diri ka Allah. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah. Baca apa? Baca ilmu. Nu mana eta ilmu nganterkeun anjeun supaya emut keun nyiptakeunana, nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Kulantaran miwarang milarian ilmu, berarti ada tugas bagi orang tua. Wajibu alal abai wal ummahat. Wajib teh kanu jadi ramakna, wajib teh kanu jadi ibukna, lain ka gurukna, lain ka ustadna, lain ka kiaina. Kawajiban indung jeung bapa. Mata tarbiyah pertama, pendidikan pertama teh sanes TKA, TPA, TKQ, TPQ, MDT, sanes. Pendidikan pertama, lembaga pendidikan pertama, lain SD, lain RA, lain MI, lain PAUD. Tapi pendidikan pertama adalah keluarga. Leres. So, ibu kadung urang kali jeung bapak, nu pertama ngajarkeun budak bisa ngobrol indungna, bapakna, atawa gurukna.
Hah? Atau jawab ulang melongwe daerah aing dipelongkan. Merlong teh kana beungeut ditanya tengah jawab bae. Meledak. Kira-kira nu ngajarkeun nyarios kana janten putrana, guruna Ibu Ramana. Ibu Ramana. Ibu Ramana nya. Leres teh? Cek indungna mamah. Bapak. Mantan. Saha nu ngajarkeun bisa ngobrol kecuali indung bapakna. Leres gitu. Matak ulah heran, ibu bapak sadayana. Kieu, kunaon urang dugikeun kakiwari ye geus sepuh urang ye. Geus kolot urang, tapi kunaon nalika hayang BAB sok bebeja ka batur. Bener teu? Terang BAB henteu? Modal. Terang BAB terang. Naon? Ah, modal. Urang geus kolot dalamun hayang modal bebeja wae. Teu kia jemicun. Bebeja padahal mah tinggal mangkat da mah milu ieu aing oge. Kanaonan milu ka WC ngomehan nya amin euy. Tapi kunaon lamun palebah BAB sanajan geus kolot sok bebeja? Sabab keur leutik sok dibejaan di papatahan ku kolotna. Ujang mun hoyong ee wawartos nya. Matak nepi ka kolot oge hayang BAB teh naon? Terus gitu. Oh. Kunaon atuh budak urang atawa urang aya geus kolot kopet? Aya nu kopet ti dieu. Kunaon kopet? Kapan baheula ku kolot nage kitu di bejaanana? Keur musim sapedah. Begitu meuli sapedah anyar keneh di bejaan ka budakna. Upami aya nu namu teu keng dipasihan nya. Lios we, bini resah. Dibere duit bakal kade teu keng dipasikeun ka sasa. Medit nepikeun kakiwari euy. Kunaon lamun aya nu ken atawa imah urang kenteng aya nu bocor teu bisa ngomeng-ngomengkeun acan, kapan keur leutik teu meunang tataekan. Kakarek naik kana tanggal geus dicarekan, itu kenging naik engke geubis. Kemun geubis neng teh tatit engke teh. Mun tatit mama nu lepot nya harujit aing ngadengna ogé. Geus badag. Kenteng bocor teu bisa ngomeng-ngomengkeun Mata tarbiyah pertama adalah keluarga. Naon kewajibanana nu janten Ibu Rama? Dina riwayat Bukhari Muslim nu katampi ti Abu Hurairah, ibu bapa sadayana dimulyakeun ku Allah sateuacanna didugikeun. Ari pasantren keur jaman Kangjeng Nabi atawa sebelum Kangjeng Nabi aya henteu? Sing tarik aya henteu? Teu aya. Tanggung jawab si dunia akhirat. Keur jaman Kangjeng Nabi aya teu pasantren? Enggak siap bingung ngejawabnya si nyalahan. Ku abdi rek diwaler ibu bapa sadayana. Upami dina peristiwa Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teminal Masjidil Harami Bilal Masjidil. Dina emutan urang sadayana kunaon Kangjeng Nabi ku Allah diberangkatkeun teu langsung ka Sidratil Muntaha. Nah Allah teh teu kasipatan ku sifat kudrot. Nah Allah teh teu kasipatan ku sifat iroda. Nah Allah teh teu ngersakeun, nah Allah teh teu kawasa, teu mampu ngabrangkatkeun ka Sidratil Muntaha. Ngahaja ku Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa heula. Kunaon ka Masjidil Aqsa? Annahu ma'hadun katsirun fihi minal anbiya'i wal mursalin. Masjidil Aqsa teh tempat milarian elmuna para nabi, para rasul. Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim alaihi salam itu tolabul ilmi na di Masjidil Aqsa, besti. Jadi aya pesantren teh tiba heula oge. Kangjeng Nabi nyalira oge gaduhun pasantren. Nami pasantrenna teh Kangjeng Nabi teh Ashabus Suffah. Saharo isna Abu Hurairah. Kunaon pangna Abu Hurairah? Sabab Abu Hurairah nu pangseueurna ngadugikeun hadis Kangjeng Nabi. Di atas 1000 hadis paling banyak adalah Abu Hurairah. Mata kula heran lamun di majlis taklim guru urang ngawurukan hadis An Abi Hurairah. Beres Abu Hurairah, aya Siti Aisyah, An Aisyata. An Anas bin Malikin, An Sa'idil Khudriyi. Dugikeun ka 7 di atas 1000 hadis pangseueurna Abu Hurairah. Ayeuna aya lembaga pendidikan, aya Miftahul Khair, maka Miftahul Khair teh
neraskeun firqah tarbiyahna para nabi jeung para rasul. Mata kelamun lebat kana majelis taklim, lebat ka TKA-TPA, lebat ka pasantren, akur jeung neruskeun kabiasaan para nabi jeung para rasul. Matak mempung aya ajengan, mempung aya kiai, da marukan teu ngurus umat teu lieur. Duh, lieur. Abdi dirorompok Bu, alhamdulillah. Pangeresa Kang Ajengan Budi Uningan. Dirorompok ngandi ayeuna teh santri teh alhamdulillah aya 800. 700 can daftar. Ketemunya jawab insyaallah tabarakallah subhanallah. Ya mudah-mudahan sih jadi doanya. Eta ngurus santri Allah can ngurus kena buduk seawak-awak. Ting jelema ting ganas imenges we TOP kabehan seawak-awak. Encan upasea, encan anu tebetah ningali leungeun alabatan suku entog kieu ye. Oh dina salasana teh cenang sagala rupanya duh ni glowing we geus. Allahu biakari. Emut keneh abdi mah Kang. Pangarsa tabuh dua langkung saparapat emut keneh. Ieu mah kisah nyata. Tabuh dua wengi langkung saparapat. Eta tiba-tiba aya nu nelepon. Kan biasana lamun aya nu nelepon wengi-wengi teh ku abdi sok diangkat. Atuh keur waktuna molor der nelepon da riweuh. Terus saleuhung lamun bener nelepona teh cumi geuningan. Cuma miss call. Baru mandi nih rugi urang teh. Eta aya nu nelepon teh diangkat. Dugi ka tilu kali teh diangkat. Nu ka opat kalina dina emotan mun terus-terusan nelepon berarti aya darurat. Bisa wae aya nu ngantunkeun atawa aya musibah nu sanesna. Akhirna diangkat. Begitu diangkat telepon ku abdi sing horeng nu nelepon teh awewe. Ah, Gusti Slebeo pokoknya. Awewe nu nelepon teh mak-mak. Eta nu nelepon teh mak-mak begitu diangkat assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak ibu sareng saha manawi aya pikir saeunaon ieu wengi-wengi. Aduh Pak Ustaz, punten kawagel abdi teh nuju sono kapun ana. Iye sareng saha? Abdi sareng wali santrina Ujang Anu. Dina pikiran alah bawa budakna kabur. Kekek manawi aya kitu pikir saeunaon ibu teh? Puga abdi teh nuju sono kapun ana. Bari naroskeun pipun anak tos bobo teu acangnya. Deuleuh itu nanyakeun molor. Jam 2 leuwih. La ilaha illallah. Nanyakeun hees. Ibu insya Allah tuang putra matos tibra. Upami ibu sono enjing we nelepon deui. Atanapi ku abdi ditelepon. Sugan teh dikitukeun rek sadar. Dang don ngajawabna teh, acana Pak Ustad mengkon Pak Ustad gugah hoyong pang ningalikeun deuleuh itu. Geus saleuhung lamun aing teh milu nyieun heuh. Ningun saham teu. Yeuh dititah Allah biakan jabar di lantai 2 ku bong pamaget teh. Eta daek teu daek we da urang teh geus kaamanatanna kudu jadi wali santri teh daek teu daek mangkat ka kobong. Kobong opat emut keneh. Begitu asup ka kobong teh. Jang bageur mamah nelepon. Eta budak teh ngajawab, "Cicing atuh." Hayang ngaditah ku kolotna dicarekan ku budakna coba. Ieu teh apaleun meureun? Ieu mamah nelepon cicing tunuh aing teh atuh. Hayang asa uharga dirina ieu hirup di cicing aing. Asa yang pangsiun sakang harita kene. Aduh ibu ieu teh urang kali teh sesah digugahkeunana da panginten tos tibra. Oh kitu. Sugan kerek sadar di wae. Eta ngajawab di wae. Acana Pak Ustad tiasa video call. Duh itu ngajak video call. Coba udang hees coba. Akhirnya video call aku abdi teh. Dibalikin kamera teh kapengker. Dibawa HP teh. Mana cenah putra abdi teh Pak Ustad? Tinggal ikan. Tah iya ibu tuang putra teh. Tah. Tuh putra ibu teh nuju tutorial modar. Hesek di udang keren. Da eta ngajawabna geus kitu teh. Alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Ustad. Mangga bari bade diteraskeun ku lem deui. Aduh, aya kumaha eta euy? Eta turun bade dipareuman ku indungna teh. Dan turun dina tangga. Ngahuleng hareupeun masjid. Bari kieu. Hayang kieu-kieu amat jadi ustad teh nya euy. Tamat tepi ka subuh ngahuleng matak di dia lamun aya ajengan lamun aya kieu lamun aya ustad e lembaga pendidikan hayu urang dorong mengpeng aya nu ngawuruk sepakat sepakat lembaga pendidikan teh hiji ningkatkeun istidadul ilmi sumber daya manusia
aya lembaga pendidikan ngalartikan agama. Dua, lembaga pendidikan ningkatkan UMKM masyarakat, ningkatkan perekonomian. So, di abdi we, di bere we libur, da tukang warung teh bebeja. Bocah cenah pamitia sama ulah libur. Naon? Warung sepi, ulitu. Ayo riut ngurusna. Jadi ningkatkan perekonomian, Bu Pak. Kesejahteraan teh meningkat. Matak beruntung lamun aya lembaga pendidikan. Kurang rojong ku sadayana. Siap sadayana siap. Siap sadayana siap. Mengpeng ai. Nah, kewajiban orang tua teh mana? Hiji, ayuh sina ismahu paparinan murangkali nami anu sae. Naon cenah hiji? Hiji. Ulah lebang mikiran Bang Emok geurah. Hiji. Paparinan nami anu sae. Kunaon pangnak kedah dipaparinan nami anu sae? Sabab dina majmu'atul akidah dikupas tafa'ul ta'aluk binasi syar'i. Maka dalam pandangan Asy'ariyah dan Maturidiyah diperbolehkan. Rek bahasa Arab mangga, bahasa Sunda mangga, bahasa Jawa mangga, bahasa Inggris mangga. Karep teuing, nu penting aya arti jeung aya manana. Abdi kuhu sepuh kupun bapa dipaparinan nami teh bubung. Tuh riseng surikeun ngaran aing mah. Kehel teh. Ngaran teh bubung. Neme 3 taun mah santren nuju waktos libur, uih tah. Eta kapun bapa teh nyangem. Pak, kunaon apakah abi make mere ngaran bubung? Eta pun bapa teh gumujang tah. Cek pun bapa teh. Nah, cenah bubung make nanyakeun, da lanceuk bubung mah dibere ngaran teh nu demo. Nah, ibu bung sorangan lo pada tanya, ih Pak Abi teh ameh pede ku ngaran sorangan. Bungana urang di pasantren sok dipoyokan wae, Bung Subang seot. Kabahagiaan. Bung Subang seot. Supeot. Eta teh di pasantren teh dipoyok, Bu. Lamun aya adahi, Bung, ka urang teh geroan. Sugan teh manggil, Kusan. Hayu atuh teh Bung Kusan. Kurang-kurang aku maknana pun bapak teh gumujung okin apa teh kapungkur uih di Bahrul Urum silaturahmi ka Situ Bondo, silaturahmi ka Jombang, silaturahmi oge ka Kediri dipapai ku pun bapak teh salami dua sasi tabaruk. Singkat cerita di Situ Bondo aya majlis ilmi, majlis dikir, majlis solawat. Teterang saha nu gaduhna, saha anu bade ngawurukanna, teterang. Mung sareng rerencangan nanti, ah cina orang mampir lah, tabaruk mumpun di dia. Lebat pun bapak teka majlis. Gek calik di majlis, ternyata nu ngawuruk nate, nu ngalabetan acara nate, nami nate bubung asli na orang Sunda, dan memang lahir nati Sunda, tapi lamina di Jawa. Dugikan ke anjina gaduh majlis, gaduh pesantren. Salami di majlis pun bapak te tertarik ngupingkan cariosan mantananana. Dugikeun ka pun bapa nadar urang mah isuk pageto lamun geus kawin tuluy dikersakeun boga budak rek dibere ngaran budak teh mun lalaki bubung. Eta pun bapa kitu tah. Rengsek acara nepangan ka pun guru diwartoskeun we widi saur pun guru teh ti palimana ieu geuning ti Tasih atuh sami abdi ge orang Sunda nyamung ta pancakaki beres pancakaki mangga ari sakintena tiasa kaangkeun mah. Jadi begitu borojol abdi ke alam dunia, kaluar tina palawangan inung abdi kusah kosek, jelek ke alam dunia, tah pun bapak teh mere ngaran teh bubung. Jadi bubung teh ngaran guru pun bapak, tapaul ka ngaran guru pun bapak, sugan we ka bawa pinter. Amin kitu meni kopek. Sugan we ka bawa pinter. Amin. Dibere we ngaran bubung nomor kadua, bubung teh singkatan budak bungsu. Jadi bubung teh aya dua alasan, hiji singkatan, nomor kadua karena nami guru pun bapa. Alhamdulillah nepikeun kakiwari, matak ulah heran kadang mere ngaran kana jadi budak sok ditapaulkeun ka ngaran guruna. Sok aya nu kitu. Atanapi maparinan nami kamurangkali dikaitkeun ka ngaran pengarang kitab sok aya. Atanapi ka ngaran para ulama sok aya. Atanapi ka nami para pejuang sok aya. Menang henteu?
La baksa wala biroro fi te aon aon. Naon cenah? Naon? Matak sok aya nu namina teh Ramana Sudrajat, budakna dibere ngaran Endang Sudrajat. Tah, Jajang Sudrajat. Di paparingan ari sok ayeuna kitu asal supaya teu poho kana jadi turunanana. Lahir bulan Ramadan dibere ngaran Muhammad. Sok aya nu kitu. Ngampe dari urang mah sok diruksak ngaran teh. Ngaran salus-alus dipepejet. Ngaranna Romdona. Panggilan Odon. Hancur ngaranna teh. Salus-alus teh goreng. Lahir bulan Sa'ban dipaparinan namina teh Muhammad Sa'ban. Putra pun guru di Manon Jaya, putrana pangeresa Kiai Haji Injang Sukanda kali Ibu Haja Galia Mutiara, aya putrana teh namina teh Kiai Haji Ahmad Sa'ban karena lahirna bulan Sa'ban. Lahir hari raya Idul Fitri palebah awewe dibere ngaran Neng Fitri. Lahir pas hari raya Idul Adha dibere ngaran Doma. Ular gitu-gitu tuh. Lahir bulan Januari dibere ngaran Siti Janariah. Jadi kita mah udah ngeteh jam 3 ngal poe, guys. Januari ini saya tamang, guys. Lahir bulan Februari dibere ngaran Febrianti Febriansah. Bahkan ayah pemain versi Febri. Nah, Febri Haryadi. Ayahnya? Kiking kio-kio oge, guys. Boboto. Lahir bulan Maret dibere ngaran Neng Rita. Lahir bulan Mei dibere ngaran Cemae. Si aya Cemae di dia aya. Lahir bulan April dibere ngaran Aprilian dari Aprilianto. Lahir bulan Juni dibere ngaran Manjono, Manjani, Manjoni. Lahir bulan Juli dibere ngaran Neng Yuli. Sok aya nu kitu. Sayuri baru dak aya naon di akhirnya. Atau ilung. Lahir bulan Agustus dibere ngaran Mang Agus. Aya Mang Agus di aya. Mana Mang Agus mana? Aya Mang Agus aya. Sok tanyakeun lahirna bulan naon? Februari. Bid'ah eta ngaranna mun kitu cerahna. Lahir bulan Februari ari ngaran Agus bid'ah. Lahir bulan September dibere ngaran Septian dari Septiansa. Lahir bulan Oktober dibere ngaran Oktaviani. Lahir bulan November dibere ngaran Neng Nopi. Nopi, Nova, sok aya nu kitu nya. Lahir bulan Desember sok dibere ngaran Neng Desi. Sok aya nu kitu asa. Teu naon? Teu naon? Ahlus sunnah wal jamaah. Mangga bebas. Rek make bahasa Arab mangga sahana mina Abdul Karim. Hamba anu mulia. Beuh meledak. Abong-abong keun ngaji fikih sangaran budak teh Siti Mugolado. Ngalap poe hirupna teh dina leutak we jelema. Kadingung susuci. Lesok kabita. Ya mah ampun teu apa kana artina ngarengaran teh sangeunahna we Siti Mugolado. Mau apa pun nanti mau wakusi, mau leta. Ya, ngarana Abdul Karim hamba anu mulia. Pak Ustadz jeung abdi mah orang Cibatu, orang Sariwangi, orang Singaparna, orang Kabupaten Tasik, orang Sunda. Jadi abdi mah mere ngaran ka budak oge ku bahasa Sunda. Wios. Ya. Sahana mina Mulyana. Saha cenah? Mulyana. Ari Mulyana naon hartosna? Mulia, manusia mulia. Abdul Karim hamba nu mulia, mulyana oge manusia anu mulia. Jadi mulyana teh terjemahan Abdul Karim. Datang ka Jawa atuh gampang tina Sunda ka Jawa genti ku o. Mulyono. Panggampang-gampang lah Sunda kana Jawa. Mulyana jadi apa? Jadi karang nungal jadi ibu mangga calik jadi bade dicolok ibu bade. Emang gua colok cenah. Di paparinan urang kali teh matak Allah ya Karim alhamdulillah.
datang ke AWW di Belengaran, Mulyani. Tuh, Abdul Karim, Mulyana, Mulyono, Mulyan, bawa Adi Lancok, itu kabehana nanti. Akur hartina. Mata kula sok panati, panatikan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sholawat biasa, sholawat luar biasa. Ibu, sholawat biasa, sholawat luar biasa. Luar biasa. Salatullahi ma cenah yang luar biasa kuning tebegug wah kuning aing mah uai salatullahi ma cikrek dites ayuna, dites ayuna ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya. Oh, apalah teh eta we? Ya, ya, ya. Duh, mendingan teu mikir teu naon. Ya, ya, ya. Bade selawat biasa, bade selawat luar biasa. Lain tak tadi. Urang syair Ahmadiyah Habibi bil barakah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janten tuntunan kangge urang sadayana matak disebatna oge dina Adabul Alim wal Mutaallimah Mizanul Kubro disebatna teh. Mudah-mudahan urang oge diangkat janten umat Nabi tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmadiyah Habibi. Wai Ahmad atuh. Kan arep Ahmad itu urun-urun. Ya aunal ghoribi. Tari. Ya aunal ghoribi. Salam alaika. Ngahiung. Di mana ya judul lagu ngahiung? Oh, ngahiung salamun cenah gor. Amnun. Mari. Gaspol Mahiri. Siap, teraskan Yos. Ya. Yos, cicim kuring enak ibor, Yos. Ya. Al-muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Gaspol ke Mahiri. Mutiasa giringannya, sedaya. Thank you.
Hadirin sadayana, hormatnya disimu kuring dimuliakan ku Allah. Ku hal sakit itu berarti poin nomor kahiji kewajiban ujantan ibu ramahna mapalinan nami murangkali anusa saya. Nomor kedua na wa ayuh sina adabahu saeken budi pekertina, saeken akhlakna, saeken perilakuna, saeken oge pendidikanana. Naon margina ibu bapak sadayana, ku zaman situasi ayeuna urang teu tiasa menghindari tina kecanggihan teknologi. Artina ibu priyogi mengawal putra putri urang sadayana karena kecanggihan teknologi. Da ayeuna mah sagala rupana geus aya dina HP. Budak leutik geus diruksak ku game online. Leres. Sok budak jarang go game online ayeuna. ABG jeung pamuda pamudi geus diruksak ku judi online. Leres kitu. Kasus piakarep tah. Nyakit udah inu geus kolot diruksa ku pinjaman online. Leres gitu. Nugas rumah tangga diruksa diwae ku kontrakan online. Matak ayeuna mah geus serba online. Game online disingkat jadi gemol. Judi online disingkat jadi judol. Pinjaman online disingkat jadi pinjol. Kontrakan online disingkat jadi wah. Muni ejes. Kacau. Kepancing kayaknya. Ampun Allah biakar. Kirang-kirang lamun diawas, lamun teu diawasi ku nu janten ibu ramana bade kumaha. Ulah jongjon pedah budak Pak Ustaz kurang kali abdi mah tara amung calik we di bumi. Heuh ke main judi eta teh. Tapi saeutik ini ke dina pengajian, rek main slot. Kurtabi akbar, gunain main slot, malah berkah. Duit itu. Kurang-kurang nata, mata kedah diawasi, dan rugi. Masanya sasa ibu nyalira. Leras gitu. Leras gitu. Mata beruntung, lamun urang gaduh murang kali, dititipkan di lembaga pendidikan. Dan ibu gaduh murang kali di pasantren mah jongjon. Ibu geus moal loba mikiran naon-naon. Moal mikirkeun ngagenggerkeun salat di pasantren geus biasa. Moal mikirkeun ngajina di pasantren geus babarengan. Moal mikirkeun daharna, moal mikirkeun sarena geus aya nu ngaleureuskeunana. Ngajaran boga budak di imah, cicing di imah, da ti hudang sare nepikeun karek sare pasea we teh. Tuh geuningan nya cing. Hudang sare ngahudangkeun geuwat jang bager soleh gugah. Budak teh rek, yeuh mana teh hese hese teuing kana hudang teh. Geuwat ieu geus subuh. Udang subuh rek sakola dicarekan deui wae. Lah iya maneh mah. Yeuh era mamah teh ku guru maneh. Beak karep dicarekan nepi ka sakola, balik sakola teh. Dicarekan aing maneh mangkat baju bodas, balik baju pramuka iku maju dulna. Terus si goreng meureun guyang. Ini bajuna teh warna coklat. Geus beres balik sakola dititah diniah pasea di wae. Sorena pasea di rek hees. Mane teh gadang we gawe teh teh pasea keneh wae. Minangkana tu pasea teh keur molor we. Da duanana keur teu areli. Coba gaduh murang kali di pasantren mah jongjon nya. Leres teu? Leres teu? Pasantren keun bu murang kali. Pacana posta ada budak abdi moal kita jadi ajengan atau salah masantrenkeun budak tujuan jadi ajengan. Leres teh? Masantrenkeun budak mah jang milarian ilmu, jang diri, na ngajaga dirina, kasalametkeun pergaulanana. Isuk pageto geus kaluar ti pasantren, rek jadi ajengan, mangga, jadi ustad, mangga, jadi konglomerat, mangga, jadi pejabat, mangga, jadi pedagang, jadi petani, da jalana di dinya. Nu penting mah kasalametkeun diri jeung apal diri. Leres kitu. Keun isuk pake torek jadi naon wae oge. Ulah ngarasa gagal. Pedah masantrenkeun bu. Terima masantren budak kakarek sapoe geus dilongok tuli dibere HP.
isukna balik nelpon ka indungna, mama te betah di pasantren teh boga na jaina siga bajigur mah mung abdi mah hayang balik kakarek sapoe ilango ku indungna kakarek sapoe atuh geus kitu beki balik mah cerah benerna mah santren. Isukna nelpon diwe, mama abi mah hayang balik bongana daharna jeung Wis Firaun mah. Apal Wis Firaun? Oh, bihun teh. Abi mah lamun santi dibere bihun teh nanti Wis Firaun. Aduh, aing teu dahar ieu Wis Firaun. Wayah, nah Allah biakari masandrengkeun abdi mah ibu kapungkur di pasantrenkeun teh di bobodo. Jadi teu apa rek mah santren. Jadi baheula mah budak di bobodo ku kolot, ayeuna mah kolot di bobodo. Budak. Jujur ka pamana. Ulah ka bobodo. Atuh da cenah Pak Ustad mah moal ngarasakeun. Budak abdi di pasantren tuluy ceurik, abdi teh sedih Pak Ustad. Nalangsa dek kaluar tina palawangan abdi Pak Ustad. Pak Ustad mah teu milu nyieun, teu milu nganapakahan. Yeuh, abdi. Ku abdi rek diwejaan. Yeuh. Ibu, bapak, ibu kadung urang kali alit keneh teras bari dihitan dicanak ka klinik. Begitu dicanak ka klinik nyanak nomor urutan tuluy dipanggil putra ibu Imas sup dah ka ruangan. Begitu asup ka ruangan kakarek disuntik di bius, kakarek rek diteuk-teuk bobogaanana, kakarek geus satengah ceurik budak teh. Cek inungna teh Allah, cenah pa dokter, wios teh cios we suratanana wios. Mun nyembel sabeulah nyaple ka tuatir. Keun bae ceurik sahari taeun da moal salawasna leres teh. Lamun ngarasa melang, ngarasa karunya, ngarasa teu tega, justru bakal karunya budak masa depanna teu apa kana ilmu agama-agama acan. Akur werek disunatan teu tulus, pedah teu tega. Leres kitu. Matak pasantrenkeun. Di pasantren mah. Beda duka kumaha di pasantren mecik sari pasantren kurang sare. Molor gawe nagih ka mana? Keur ngaji sare. Pindah ti kobong ka masjid, ti masjid ka WC, kadang ka kuba, cicing di kuba. Jadi abdi kitu. Di pasantren mah sare mah kabeukina. Dahar naon nu teu beuki santri? Boro-boro nu sorangan nu ajengan ge dilebok ka mana? Diteangan ajengan ge aya barang ajengan ieu saha Kang Haji asih mah didahar barang guru barang murid barang murid barang hakak gaspol geus ulah diengkekeun pokona mah cek sap-sap berangkat indit uhuy mangkat Allah biar jadi santri teh tah tilu wa ayu alimahul kitab wal hikmah ngawurukan ku guru-guru urang sadayana kawajiban sepuhna punten diwurukan ku nujanten ibu ramana karena ilmu agama sok di pasantren geus jong-jong budak geus mau mikiran naon-naon ibu mah dibumi makan tun cali nonton TV Indosiar suara hati istri budak mah cicing di pasantren ibu mah tinggal nyieun adina dah. Berawal dari kisah kasih berakhir kusah kosek. Da marokan geun teu teuing kumaha di kana pengajian mah sok berat, Bu. Nya leres teu? Leres teu? Da kana pangaosan mah hese, ajak we kana jalan sehat, Akang. Aya pengumuman di desa Jayaputra. Di desa Jayaputra aya pengumuman, di antos dinten Ahad bade aya senam sehat. Badol teuing eta marangkat make baju seragam meunang nyeum aing nyaho dihanap nepi ka luhur teh beureum mun teu beureum koneng hejo geus lalu lintas geus dipake cantoki badag geuning kacamata hidung dianter ku salakina make sepatu bot ngileutik teh watir. Salah kina reka sawah, pemajikan reka jojing. Jojing ala. Ya Allah, ya Karim. Mereka mana Ece? Ih, olahraga. Satu. Dua. Tiga.
Aduh, menila lancar kena olahraga teh. Ece kumah olahraga teh rawas ih betahun. Satu. Tiga lung ti meni olah. Cara lingkat kada beak karep. Komotas meuli Mas Anyar. Satu. Dua. Tiga mun katingali ku batur Mas Anyar. Di balaga ieu. Ari awak anger bayuh-yuh. Ari ibu teh kos sabaraha taun atuh olahraga teh? Ih, pungsa lebih ka kos 2 taun. Ni awak bari badak-badak teuing. Atuh beres olahraga, baso 2 mangkok heueuh teu dieur kumaha. Can goyobo 2 gelas. Uy, salakina geringan eh lutik awakna teh. Dibawa ke rumah sakit begitu di rongsen, gambar baso eh ngumpul. Kuring mikiran mayaran baso jang pamajikan. Sanes fanatik abdi mah mangga da olahraga ge kedah. Leres teu? Kamakola Syekh Ibrahim Al-Laqoni wahid dudinin thumma nafsin ma nasab wa hakada aklun wa irdun qad wajib ngajaga diri teh wajib Bu. Salah satuna ngajaga kesehatan. Rek sehat teh kudu kumaha? Olahraga. Matak abdi ge teu fanatik. Wios olahraga teraskeun. Sabab butuh sehat jas. Tapi kan orang oge butuh sehat rohani. Leres. Gus beres olahraga di bejaan. Engke wengi bade aya cara pangaosan di antosnya nyeri capek tuh. Capek dijieun ku sorangan. Leres teh. Satu. Pun deui. Kalau dia kaya teraskan olahraga nah, tapi oge urang teraskan pangawasana. Terus lapangan pinuh olahraga, masjid majlis talim pinuhan ku pangawasan, sehat jasmani, sehat rohani. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hiji tah. Bab muharab bab imtihan we eta mah. Geus sakitu ah mau diteruskeun obat ini. Terus. Oh. Sejam lebih. Ngalemur itu ngalemur? Oke, gaskeun lah ulah kagok. Betaku ya, pesantren lembaga pendidikan, pesantren mudah-mudahan tambih majeng, tambih barokah, guruna maranfaat ilmu. Nah, cing karunya ya, ulah majarkeun ngurus umat itu lieur, lieur. Sakalian di masjid eueuh imam, da lieur. Datang waktu maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beres adan, tuluy sholat sunat, nungguan imam eueuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Benoong kana janela teh. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma ajina bikalla. Salamu Muhammad. Tenuan itu. Lantaran eueuh meang budak teh di masjid geus kumpul jang. Pangnyarikeun Pak Ustaz. Kajian Andi pangnyarikeun. Makmum tos seueur gitu. Siap ka imah ajengan. Begitu diteang nu kaluar teh bojona. Ujang aya naon magrib-magrib? Itu di masjidnya tos seueur makmum. Itu aya imamna, manuh Pak Ustaz aya. Leuh. Puguh si Akang teh keur mangkat ka Bandung keur ngalongok Masjid Al-Jabbar. Ke Masjid Al-Jabbar. Teu aya dua dintengan enging uing lagi lah. Cenah gentosana ku saha heula we anu mah imamna. Budak teh balik deui ka masjid. Bebeja we ka nu adan. Teu aya cenah Pak Ustaz teh nuju ka Bandung. Naon jang? Mora riung di masjid teh. Pak Ustaz teh nuju ka Bandung cenah ka Masjid Al-Jabbar. Tapi lepat timbal di ditu jeung selfie. Dadi aromongkeun eueuh ajengan teh eueuh imam teh. Goblok ajengan teh. Terwaras ajengan teh, teh ajengan teh ulin we gawena teh. Ceuk aing mah jadi ajengan teh urus masjid, urus madrasah, urus musala, ajengan teh ulin we gawena. Taku abdi aya rek dijawab, "Ibu ajengan teh jelema lain katel." Katel we ngajedog di imah bujurna hideung. Katel ge geus arulin ieu mah kana motor jeung kompor gas. Bener tuh. Oh.
katel, kompor gas, LPG. Ismari lu enak makan. Ih, ajengan kudu menjedog di imah. Ih, atau karunya ada ajengan ke jelema butuh healing, guys. Matak lamun di dia, ayah jelema nu boga duit, rek ulin ajakan ajengan teh Pak Ustad, urang healing. Healing, healing. Aduh tuh hawa tosnya kulantaran teu aya akhirna silih tuding. Begitu silih tuding aya RT. Pak RT wayahna imam. Sorry. Saya bagian bansos. Udah heuh aku bagian nana. Imam lain bagian urang jadi kasih RW. Ya RW na Pak RT wayahna jadi imam. Ih, saya bagian PKH. Tung tuh nama diumum di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapun tenu kasuhun. Kumargi imam daya berjamah maghrib ayeuna tetulus. Jadi sholat berjamah maghrib daya. Nah, Allah biar. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya Sayyidi. Ya Rasul. Ya.
wasallim wa barik. Nah, ibu bapak sadayana, ketika Kanjeng Nabi tadi disanggamkeun rengse nampi wahyu ti Allah ngalangkungan malaikat Jibril, rengse tidinya kan Kanjeng Nabi tadi kekepan ku sahabu ku Siti Khadijah. Satu acan dikekepan teh Siti Khadijah tadi panggil ku Kanjeng Nabi yang umal mukminin. Eta teh jadi isyarat ibu bapak sadayana hijrah ulah waka jauh-jauh teuing Bu. Karena saur Kanjeng Nabi la hijrah tabak dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Geus we ibu bapak ayeuna mah beresan urusan rumah tangga kurang. Leres itu. Mana Bu hiji nu jadi salaki manggil ka pamajikan teh ku panggilan nu pikaresepeun. Kanjeng Nabi ya umal mukminin. Ya Humaira. Pusat cenah salaki abi mah geundeuk, mah nyajak geundeuk. Ulah kitu-kitu. Gemoy. Anggap we putih, anggap we naon lah. Ulah nepikeun ka manggil ngaran ka salaki teh. Awon. Ulah salaki ka pamajikan ulah manggil ngaran, panggilan nu sae dicontohan ku Kanjeng Nabi teh. Teu pati-pati Kanjeng Nabi nyangem kitu, panggilan nu sae ka nu janten bojo teh eta teh memberikan stimulus supaya tambah romantis dina urusan rumah tangga. Duh, Gusti. Tah, bebek. Cintaku. Kasihku. Saeutik lalepkeun kana. Ih, ningkatkeun kana kanyaah, kaasih kana kaharmonisan rumah tangga. Nu jadi pamajikan tadi disangeumkeun tangkep salaki teh. Mun salaki tengah peuting balik gawe atau balik ti luar, hek katirisan simutan tuluy tangkep. Ti masalaki balik ka imah katirisan diintrograsi. Jeuk aing ge montong gadang. Ah geus riweuh gadang kieu mah asup angin mah aing nu tembe akarep geus pugu gering deur dicarekan. Hek tangkeup heula ku ibu teh diusapan heula. Aduh. Mastaka badag jeung mastaka leutik teh diusapan. Geus diusapan ka karek we cariosan. Panitia sama ke mah teh keung sering teuing gadang teh. Merengeunah kadengena ku salaki oge. Ieu mah dicarekan beak karep atuh salaki teh lain betah di imah teh. Balik deui kaluar. Cicing di posona milu gapleh. Ceuk palangga teh kunaon maneh cenah ka pantri teh geus pang. Balik ka imah pamajikan gacor. Ke tausiah ku di bumi teh. Bilih bade peryogi teh khutbah Jumat turipun bojo seueur. Hola, keur ngerebak we pamajikan. Jadi batur teh arapaleun. Da ngawangun rumah tangga harmonis teh lain ku batur, tapi ku antara salaki jeung pamajikan. Matak hijrah urang sadayana ulah waka tebi-tebi. Hiji istidadul ilmi tingkat jeung kualitas keilmuan urang sadayana. Ulah anger wae miceun kabodohan diri. Matak dina rupi nganiatan ngosih kitu lin, miceun kabodohan diri abdi sadayana. Nomor kaduana, perbaiki rumah tangga urang sadaya. Rima rek salat Jumat salaki der. Neangan kopeah eueuh. Ulah. Kampet eueuh, Cuk. Sarung teuing di mana? Allah biar Karim. Ka mana pamajikanana, guys? Ieu salaki neangan kampret, neangan kopeah, neangan sarung. Da pamajikan teh keur nyebelah ka jeung tatangga. Ieu salakina rek ka masjid mikiran kopeah. Gusti, sok ka kamar sing bersih ibu tadi kamar teh. Ieu mah di kamar teh sok teh ngajedog dirinya. Pempes budak cicing dirinya. Deuteu ka hatiku naon eta di kamar make aya mutuk di euy. Torek ngakurkeun jeung bogaan salaki. Hek rapi nimbulkeun kaharmonisan rumah tangga. Ieu mah susuhun ngajedog dirinya. Cicing keur kokdar. Ya, susuhun. Naon deui? Uluh. Jerawan ini geus murintil we geus. Cicing di dina. Ucai pempes. Tu datang ka kamar teh meni bau hanseur. Ari cita-cita rumahku surgaku. Pret teuing. Eta perbaiki ka rumah tangga urang sadayana. Dak cek tadi ge mah ka hiji istidadul ilmi. Elmuna nomor kaduana urusan rumah tangga. Kunaon pang ditingkatkeun ka ilmuan supaya teu panatikan, Pak? Kunaon sok panatikan da kurang keilmuanana. Said punten Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali
Imam Syafi'i muridna Imam Malik, Imam Hambali muridna Imam Syafi'i, sanajan benten gatara parasea, kunaon margina seueur elmuna ari urang imam lain pasya buki mendadak. Terus gitu sok joged haram teu setong jawab di akhirat setan. Joged haram teu bener henteu tanggung jawab lamun anu gerlut. Bung geringan haram teu? Bisa haram, bisa. Aya kitu aya joget teu haram, atuh loba. Ibu gedung urang kali nalika di pangku sok joget darah. Sok joget darah. Budak orok di pangku. Hao hakang. Ieu joget lain. Luar jawab cangkel aing ieu. Ieu joget lain. Joget ieu joget. Hohakang menang itu eta menang tuh sok kawayang mangku budak itu joget-joget acan pangku budak hohakang budak telain tibra sare tirun bercengklak kiu alus lah ayo misal kira pipa sehari maulah nyak terus gitu nyak tukang karedok tah sok ngegitek tara bujurna. Ayo tukang karedok ini aya. Mana? Sana nina. Oh iya tukang karedok. Kapayun. Jadi nyana kartos tadi. Ayo tukang karedok. Si ojek ke dia. Eh yang bodoh semu. Mungru iya. Bade? Era. Maksudnya tarik dicetah joget kayak kumaha cara ngulak na urang. Kan lamun keur ngulak eta bujurna teh fantap. Duh eta fantap teh sok kana gitek seutik. Dah. Bujur. Kieu eta. Trojol anu meuli. Ece meser karedok opat. Mangga. Diladaan teh kenging, diladaan. Kita cenah nu dua mah diladaan, nu dua di mah teh kenging omangan. Kayak kuabi dibentengkan ya, nu diladaan mah karet na karet gelang, nu tu diladaan mah karet tamang gitu. Allah biakan istidadul ilmi tameh gitu. Dipanatikan Allah masyarakat yang balik kali hiji ilmu, dua rumah tangga tilu lah. Kurang diengalkan. Terpungan apa sengaja yang tilu judul, dina liwa kain. Nomor katilu nah tadi al-ittifaqiyah. Terus. Sebelum menjadi Madinah, Yasrib itu papaseaan Yahudi, Nasoni, Majusi, Araya di dinya sadayana. Bahkan Kanjeng Nabi ngabangun pasar. Pasar nomor pertama pasar An-Nabit. Nomor kaduana pasar naon Az-Zubair. Tilu pasar Al-Khoil. Dibangun pasar ku Kanjeng Nabi. Matak hijrahnya ningkatkan perekonomian teh leres, Bu. Leres. Da Kanjeng Nabi ngabangun pasar. Kan di Yasrib itu pasar pertama Bani Kainuko. Itu pasar orang Yahudi. Tapi Kanjeng Nabi mampu membangun pasar hingga tiga pasar yang dibangun oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, satu acan Kanjeng Nabi ngadamel pasar, ngadamel Masjid Quba, pertama dibangun ku Kanjeng Nabi teh al-ittifaqiyah. Persatuan jeung kesatuan. Da ari beda mah ulah waka jauh-jauh salaki jeung pamajikan beda teu? Ibu jeung bapa beda teu? Dihijikeun raos. Aduh gurih. Lalaki jeung awewe beda da dihijikeun mah raos. Artina teu aya alesan beda kudu jadi papase. Ya kan, leres henteu. Leres henteu. Nu kadua, ari beda mah anugerah ti Allah ibu di dieu nu hadir ayeuna wajahna bareda. Sok kabayang mun wajahna akur mun pahili pamajikan. Cuma ini asal ada beda rasa stroberi yang belum beri jadi mah beda mual air akur ayah kenapa usan kemar pasti ayah beda na sanajan kemar pasti ayah beda na nu hiji mah buukna lurus nu hiji mah buukna dari nu hiji mah irungna mancung nu hiji mah irungna sombong teu dipancungkeun nu hiji mah bageur nu hiji mah nah. Dan ku Allah diciptakan karakter manusia teh beda-beda waja'anakum su'uba wa qabaila lita'arofu jalma teh nu bageur aya nu kopet aya aya nu kopet aya si eta mah saking kopetna boro-boro dipentak ku jelema babi ngepet kitu teu rakeun ka si eta mah we
Wah tuyul kita terakun kopet beak karep kata mah. Ayah jamate nusurangi ayah. Gusti muntoleh pangi gumujeng sopan santuna ayah nuk itu. Ayah dijelematin watados wajah tanpa dosa lempeng wes kata mah ayah. Beda-beda ku Allah diciptakan. Da geus teu bisa maksa urang ka batur teh. Kunaon ku Allah dibedakeun? Kunaon Allah nyiptakeun beda-beda? Ngalatih diri supaya hirup bijaksana. Ngalatih diri supaya bisa menyesuaikan dengan berbagai kondisi dan situasi. Leres itu. Salakina resep daging, pamajikanna resep daging. Mun ku beda eta jadi papaseaan, yakin rumah tangga unggal Idul Adha pasti parasehat. Tapi dekat itu gitu, tah eta diantawisna. Jadi Pancasila itu sebetulnya mengutip mata kunaon terlibat Ki Haji Hasyim Asy'ari dalam perumusan Pancasila. Sabab mengutip tina Shohifatul Madinah, keberhasilan Rasul membangun Yasrib menjadi Madinah. Ari Madinah teh kota yang beradab. Mata kunaon sok dijudulan geningan. Mari kita junjung tinggi nilai-nilai keadilan dan kebijaksanaan supaya melahirkan masyarakat yang madani. Sakitulin? Ya, masyarakat madani, masyarakat yang beradab, masyarakat yang adil. Nah, di Yasrib tadinya tidak beradab menjadi kota beradab atas kelahiran, atas kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gerakan pertamanya yaitu adalah persatuan dan kesatuan. Entah mudah-mudahan urang sadayana dipapalinan kesehatan kange ngehijikeun umat karena tugas urang sadayana mempersatukan umat, tugas urang sadayana nenangkeun, nentramkeun. Naon cenah? Nenangkeun, nentramkeun. Mudah-mudahan tenang lahir batina, sehat lahir batina. Allahumma ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawa wa mudah-mudahan sehat walafiat lahir batina. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Thank you.
salim salat usro Allahumma wa salim ala sayyidina Muhammadin sahibil usro salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masyarikina wa muhalimina wa talanatana wa talibatina min yawmina ala pangapunten kasuhun sanes gerang upami sejadi haturanan ka pangersa para alim ulama ka pangersa para kasepuhan urang ngareg-regan ieu miftahul khair oge Masjid Al Ittihad urang rempeg calik di payun urang sasarengan ngaoskeun mahalul qiyam engke di akhiran ku doa sasarengan mangga di haturanan langkung pangersa kasepuhan tiasa di payun mangga. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi bil barakah. Sadayana urang tadi siap sadayana? Siap sadayana? Bil barakah ngalap berkah. Urang ngadoakeun mintahul khair. Urang ngadoakeun para pemuda, para pemudi. Urang ngadoakeun DKM Al Ittihad. Urang ngadoakeun sadayana nu eli sabudeung ieu patempatan kalayan tinangtosna harepan. Mugia tambih-tambih kompak, tambih-tambih sauyunan. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا نعيمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيدا آمين يا الله يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك آمين يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات آمين وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات ترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم انزل الرحمة علينا وعلى هذه القرية برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا وأولادنا أولادا صالحا صابرا شاكرا مطيعا لله ولرسولك يا الله اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم والخير من أهل العلم والخير من أهل العلم والخير ولا تجعله من العلم والخير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارزقنا فإنك خير الرازقين واغفر لنا فإنك خير الغافرين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا افتح لنا أبواب الخير افتح لنا أبواب الخير افتح لنا أبواب الخير واجعلنا من أهل الخير واجعلنا من أهل الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم أنزلنا منزلا مباركا اللهم أنزلنا منزلا مباركا اللهم أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين mudah-mudahan ya tambih majeng oge sadayana tambih-tambih ai dina kabarakahan pangapunten ka suhun pangarsa kasepuhan sadayana kumawantun jisim kuring ngangkir ka ieu tempat ka ieu panggung hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah acara dikawitan dugi ka akhir parantos rengse. Hatur nuhun ka panitia acara anu parantos ngayakeun acara ieu dengan luar biasa. Oge hatur nuhun ka para hadirin sadayana anu parantos ngiring berpartisipasi ngamriahkeun ieu acara. Mudah-mudahan ku ayeuna ieu acara nambihan hal anu positif sareng bakal pikeun urang sadayana. Abi yami.
pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke para pamegat di